Wala Nabi Muhammad. Cik cik, terima diangkat kan. Cik terus. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neng-neng ijo lumut, ikatan jomblo-jomblo lucu dan imut. Tolong jawab salamnya dengan kompak semangat. Siap? Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A-a-a-a, grup ijo tomat, ikatan jomblo-jomblo terhormat. Kenapa kamu kok tidak menjawab salam? Hari rup ente. Pokoknya wa ibu-ibu diduakeun nu ngajawab salam sing bahagia. Amin. Sing laloba duit. Amin. Nu nyarepeng HP sing aya kuotaan. Nuker bara ringgung, nuker garalo, mudah-mudahan galone digentos ku Allah ku senang. Amin. Deker ngaji mah kudu tenang, kudu senang, sanajan di imah lo bahu hulang-hulang. Sekali deui ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat neng Maulid Nabi. Semangat. Semoga ruh Nabi Muhammad dihadirkan di tengah-tengah kita semua. Amin. Bil barokah wabil khusus nyanak barokah ieu acara kanggo Sohibul Hajat, Sohibul Bait, Sohibul Walimah, Bapak Haji Asep kali Ibu Hajina. Yuk urang baca heula salam Kangjeng Nabi ka Kangjeng Rasul. Mudah-mudahan diizinkeun ruhna ku Allah dihadirkeun. Assalamualaika ya ya Rasul Allah. Assalamualaika ya Habibi ya Nabi Allah ya Rasul Allah. Aya grup terbangan hadroh aa jika nu karurang susu geuning. Sok tepakan mantos abdi mah ulah dioprek deui nya geus nareunaheun pisan. Pokona mah terima kasih untuk tukang sound system, semoga matinya husnul khotimah. Mudah-mudahan tukang sound geus maotna sing ka surga. Amin. Bareng jeung salon-salona. Tungku eta taita mawios kami teriwet ingat we jika tepakan terbangan. Yuk assalamualaika ya ya Rasulullah. Assalamualaika ya Habibi ya Rasulullah. Rokot maina Allah. Guru
sok ibu-ibu nak manawi hari rup nu paling dia. So assalamualaikum aji. Alhamdulillahilladzi arsala abdahu liyuhdiyana saminad dhulumati ilan nur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa ala alihi wa ashabihil akhyar. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala aidan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Al-Aya sadaqallahu al-adhim wallahu a'lam bimuradi. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Al-hadis sadaqallahu al-adhim wa sadaqa rasuluhu nabiyyul karim wa nahnu ala dalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil. La ilaha illallah. Bacakan kalimah tauhid, kalimah thayyibah. Ibu moal hanyakal mun ku Allah dicabut nyawa ayeuna. Jaba keur ngaji, jaba ngalepaskeun nyawa na lak-lakan urang keur macakeun kalimah la ilaha illallah. Insyaallah maot husnul khatimah. Tungwa ka amin da sakaratna ge encan. Insya Allah. Napa dia masih hancai? Mangga. Oh, matur nuhun, Aa. Cana mina ieu teh? Nuhun, Aa. Mudah-mudahan Aa ditampi iman Islam. Nuhun, amin. Aa geus sami bade maot. Komo tos yang wajib bodas makan tuh ngurung ke
taibah la ilaha saka airingi kutupakan la ilaha dugikeun ka subuh. Luar biasa. Iya ibu-ibu di dieu mah ngaos dugikeun ka subuh ge siap. Orang jangala ajib. Ibu-ibu diajak ngaji oke. Sanajan tepikeun ka subuh, berarti ibu-ibu di dieu mah resep ngabohong. Langkung dipayun urang sami-sami manjatkeun puja silaram puji kadat Allah Subhanahu wa taala. Entong dioprek basna amih teudung mang abasna alitan. Urang sami-sami panjatkeun puji silaram syukur kadat Allah Subhanahu wa taala. Bantuan nyora. Pak Haji Asdun sareng Ibu Haji dinawungi ayeuna. Sejak ngayakeun acara tasakur bini mah ka Allah Subhanahu wa taala di nararaga milangkala atanapi ulang tahun tahu bulan Asdud nu kalima sekaligus memperingati maulid nabi junjunan tercinta, nabi junjunan yang sangat istimewa, nabi yang teragung. Siapa dia? Yakni habibana wa maulana wa rasulana wa karimina wa syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih banyak karena nu hadir di dia jamaahna ajib. Jika na ayat 3000 majeng nu teu hadirna. Bahkan ieu abdi dina meja ge dipasihan cai 3 rupi. Aya aqua, aya teh pucuk, aya yakul. Ngan punten Pak Haji, ieu teh priyogi ka uninga sabab cai teh ngandung lanom. Biasana abdi mah yakul obat riut sirah. Kalasan ayeuna sirah nuju rada normal, teu riut. Teh pucuk biasana abdi mah kanggo obat perih angen. Kalasan alhamdulillah Pak Haji angen abdi nuju sehat, teu perih. Ngan ieu abdi mah ayeuna socak nu perih teh. Tuluh biasana damangna bukan ku teh pucuk sanes ku yakul damangna tuluh mah biasana ku luwak white kopi. Kopi cicing di mana kaki kopi. Semata-mata kita semua hadir pada malam ini hanya satu dambaan,
Yang kita dambakan adalah mengharap ridho Allah Subhanahu wa taala. Doakeun kuning mangkani diri teh seueur anak-anak yatim piatu. Tadi parantos disantun ku Pak Haji. Taneng eta teh amplop dilebetna aya acisan. Ibu-ibu nutus dibaragi tuangan alhamdulillah. Sok geura didalahar. Da ngaji mah teu hese ibu nu penting da daek hadir. Kuat iman tu tinggali si abah mah da menit teu kicep-kicep melongkeun abdi. Karena di dunia itu ibu hidup bukan untuk kita bahagia. Meskipun ayeuna Pak Haji Asnud tinggali ibu seueur karungna eusina aci eta teh. Bahan jang satom rumahna kuk bertingkat garasina luas tapi tidak menutup kemungkinan pasti Pak Haji ada sedikit masalah dalam rumah tangga. Karena hidup dalam rumah tangga ibu di dunia lain tempat bahagia. Ibu-ibu ayeuna nu keur senang katingalina huhaha. Lah apal eta teh api-api. Ibu anu keur seserian eta teh api-api bahagia. Dari keur ngaji mah kudu kitu Bu, kudu senang, kudu tenang, kudu api-api bahagia, kudu juga Pak Haji Asdun sareng Bu Haji. Tong ngalamun hirup mah tong loba ngahuleng komo keur ngaji mah kudu loba sedekah. Dunia mah tempat rintangan, dunia mah tempat coba. Maka kuat ibu sih kuat iman. Sarajan keur ngaji pasti bapak dina ngaji sok papangi jengeran. Ranjau-ranjau kehidupan. Namun jang jijikarana ari maneh. Terus cekap saha nami ah ha ihra sok naon dah karyawan di baji panginakan keluar siapa hiji jungnya ngalir kanya jungnya gak kebagar ke didi Allah masalah masalah bapak ini di rana sebijaknya ayah di dia rana mau hadir ayah mana cik mana rana mana hidup rana hidup semangat untuk rana wios rana rana de asal nge meriuh ibadah jam nah hari mana yang nyawa rana ngena sih di gerbus nasaan meriuh ibadah di mana ya rana ngeuna mun ngeuna ge laku kudu matak jadi rana ge bau nya da ihra oge sarua bijieuna mah tilu ba tilu barokah simpan diukan cali-cali lanjut neng. Neng sekarang ada yang mendampingi uhuy pokok nama AA entong turun lamun Bu Haji can nitah turun sabaraha tahun umur
Dua hiji. Dua hiji. Cita-cita hoyong jadi naon? Hayang beunghar we. Beunghar naon? Beunghar dunia, beunghar harta, beunghar hate. Nah, sadayana. Sadayana. Kan atuh kahade hayang beunghar mah irha. Oh. Indra. Oh, Indra. Ari lemur teh di mana? Aslinya mah Cikupa. Cikupa, cicing di negara Republik Indonesia. Awas Bu Haji mah ngabejaan. Nitip Kak Indra sing bisa ngajaga 17. Sing bisa ngajaga 17. Nabi saha? Nabi Muhammad. Muhammad naon? Sallallahu alaihi wasallam. Kitu sih lengkap tuh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ai Nabi Muhammad dilahirkeun di mana? Indra di Mekah atau di Madinah? Madinah. Ah, benar. Yang jadi pertanyaan, Kak Indra rek dimakamkeun di mana? Nataneun. Benar di Nataneun. Sabab Kak Indra ku Allah diciptakeun asalna tina naon? Di Nataneun. Jadi mula salah ngege Aa teh bakal balik ka Asepnya.
Haji Asep sareng Ibu Haji. Ani. Pak Haji Asep sareng Bu Haji Ani. Ulawak aja. Cici, eta mancan doa ka kareng ngaranna. Iye mane calangap ya salah nih. Pak Haji Asep sareng Bu Haji Ani. Mugi-mugi ditambih barokah. Rumah tangga na sakinah. Putra na soleh soleha. Ya Robbal. Bantuan. Keren ngaji mah kudu jempe. Pe na wungkul. Entong bari ngoprek wae. Ape. Komo bari kalah tibra. Ape. Awas dirawu ke. Nusok dinu poek mah juring. Jadi lamun Pak RT cicing na dinu poek eta teh RT teh nyumput. Lanjut. Tari kolot teh bojong kasok ka pasar mawa rencatan. Beki kolot ulang beki ngaco emung salat salat. Ustada hajah dosa maleuwih keneh loba abdi daripada ibu. Dan mudah-mudahan ku saeuna jamaah nu ngariung di dieu, ibu-ibu nu dilaluhur nu diharanap, Allah ngalungsurkeun pangijabah. Pak Haji sareng Teteh Haji sing langkung barokah. Amin. Ibu ka dieu diburuhan ku Pak Haji Asep? Buruhan. Sing tarik, sing tarik. Buruhan. Ulah ngaleuleuk teh eta naon eta?
Ibu kadia di hadiahan itu. Ayah memerah duit itu. Tapi ulah nyarekan ke Pak Haji Asep sareng ka Bu Ani. Misalkan ibu dan bapak teu kabagian senek, akan teu kabagian berkat, ibu teu diburuhan ku duit, ngalengkahkeun sampean nepatkeun pandangan kana tempat pangaosan. Sama sekali janganlah ada orang yang merasa dirugikan, tapi kita harus merasa diuntung. Sebab lengkah ngaji sampean dibawa kepat panangan karena ngaos dosa dihampura. Amin. Komo urang rumasa jelema loba do? Komo awe? Awewe mah neng sok gede hi? Gede hilap lain itu. Jangan neng jika itu diri. Ceremony MC, ya kemana MC nanti kalau gitu. Nolipi hormat AA Indra sebagai karyawan Bapak Haji Asep, betul? Geus sabaraha tahun AA di Haji Asep? Tilu. Sabaraha buruhna sebulan? Lima. Lima naon? 5 juta. Aduh hebat. Terekum roh itu. Amin. Ayo ke Mekah. Ayo. Sok kira daftarnya. Kumpulkan ladang buburuh teh. Dari ke Mekah teh, A Indra perlu dukungan. Kok paduin dia udah dukung kumpul ini. Terus nikah ada aja. Atos. Atau komo bis nikah mah. Tanya-tanya artus teh pasikan ke bojo. Ke pemajikan. Dan pemajikan teh sok hayang meuli cangkaleng jangkik cangcut cangcut geus ngadukung teh da Cai Mahendra atos beriji hiji alhamdulillah selalu bersyukur kita bacakan alhamdulillah. Ibu boga salaki pangalana teh jiga A Indra tepikeun ka 5 juta sabulan tutang sirik ku A Indra. Ibu boga salaki mere duit 1000 sapoe alhamdulillah. Sok bantuan. Neng ulah ngobrol itu ulah si ibu-ibu lah. Mere duit salaki 10.000 saminggu alhamdulillah. 3 bulan salaki usaha teu balik-balik dina. Tak toyna kalkausan. Salakina ge teu maot ari ojo. Jojol innalillahi we. Anu sok nelepon teh. Sok ngawe pedah temulang ngumpul jogi nali lagi makanan neng ada kabingung ayah kariwe AA sekalipun tercukup kita duit dah 5 juta mah pastilah ke AA cukup rumah tangga duaan mah kakarek moga muda kiji kita harus berterima kasih atas Allah yang memberikan semua rezeki syariatna melalui tangan Pak Haji Asep. AA teh kudu bersyukur semangat dalam ibadah istiqomah sanajan kagok ayeuna keur ngadonan naon sotong salat mah kudu da tadi ge mongan atuh da 17 Agustus 17 rokat lohor 4 asar 4 magrib 3 isya 4 subuh 2 kitu sok aya AA hoream kana salat sering wah enak cinta jujur itu memulau kebantul mam koreana sholat naon subuh jeng sholat i ditambah sholat lo jeng sholat a jeng sholat man yuk AA tinggalin Pak Haji Asep sarang Ibu Haji tidak sampai saat ini seperti ini dari dulu tinol gue. Tapi kenapa Pak Haji Asep bisa sukses seperti ini? Karena beliau bisa istiqomah ibadah lohor tepogong asar kehampa magrib ayana ntesare isa tetibra subuh tekaberangan. Itulah rumah tangga hirup ayana ibu usaha lancar karena istiqomah ibadah. Komo lamun AA Indra daek sholat berjamaah. Salak ibu asok tara sok dijurungkeun leles bere vitamin mun loyo bere obat
geus dibere obat leuleus wae ku ibu sing sering dibere sumanget lain susu. Atuh dibere susu mah lain salat berjamaah, kalah mah genyel we di imah teuing. Da'a memberen karyawan Pak Haji apal kita menang saha ieu sepanduk ieu jender kirang-kirang ciku apa macakeun ketemuhan jadi karyawan ieu baca tong dileuwihan tong dikurangan sesuai jeung aya dina tulisan baca memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saur pada tulisan ieu saur. Sam memperingati Maulid Nabi Muhammad SAW. Itu tuluykeun dalam rangka ulang tahun tahun Maulid Asdun kelima tahun. Oh, kelima tahun. Tulun epetan beureum. Aya foto deuleuy partai kadek PDI. Eta foto saha? Hadiah. Ngan cuman kurang lengkap kuduna ngango Aak Nurul Muhibah SH seueur huis atawa MAG Mester Alam Gaib atawa MH Murudul Huis silahkan yuh pabejakeun ka Haji Asep Asdun padahal mah ieu teh tong make foto coba engke Pak Haji lamun aya deui acara lamun eueuh foto abdian yakin dia sepanduk bisa dipakai duit lumayan pan ngirit biaya sebenarnya macam update kita tadi dia sedih gitu si Neng ningali huhu haha ibu haha hihi bahagiamu bahagiaku juga tapi mohon maaf deritamu bukan deritaku tapi deritamu juga sabab ayeuna Pak Haji Asep abis lagi menyimpan kesedihan ningali ieu foto rek kumaha nasib kaharepna lamun geus bubar ieu acara sok sieun dinodongo ku karyawan Haji Asep ieu sepanduk dipake pipining WC atuh mah engke kula ceuk lamun kusumpanan dipake muhepar ya. Ibu, ibu, tapi ini semua apa karena naon itu ibu? Jawabannya pasti sama. Ibu nuhya hadir, akang nu ini, Pak Haji Asep nuayakeun acarana semata-mata kita semua karena apa? Mahabbah cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawab, ibu cinta ka Nabi Muhammad? Cinta. Tong asa-asa sing tarik, ibu cinta ka Nabi Muhammad? Cinta. Ibu cinta ka tukang son? Palurah ya, palurah. Pak kepala desa ya? Ibu cinta ka Nabi Muhammad? Cinta. Awas bu, kalau bagian sorana, ibu cinta ke Pak RT? Untung Pak RT, awewe sakit dulu banget gitu, nemu beheun ke RT majinya. Tapi coba ibu cinta ke Nabi Muhammad, kajeng jauh di jung-jung angan di teang, ibu kajeng penahal Allah nemburuhan, dasarna apa motivasi nanon, kita semua tumbuh adanya rasa cinta ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasa cinta sok-sok nama tenyapung jenuh aredan ayo rojok pada makhluk yang bernyawa apalun si Neng mah tenyahun kurang bawa nukil si Neng mah ya Neng apal ten nukil panona alus masing tuluy tong kapalang edan hirup mayu di tempoti harup tinggi dirmane Aha.
Unta ganti. Komo jeung poho. Di baju. Are likeun aji. Mun anakna edan kieu pasti inungna ge leuwih di edan. Punten Budi mu bangga boga anak bisa nyanyi jiga kieu bieu. Ulah bangga ceuk. Nah ibu mau sakarang mah moal dianturkeun ku budak nu pinter nyanyi. Sukan budak ngeceu bangga boga bidak bisa nyanyi rutah beceuk keur sakarat dideukeutan. Mau aku persembahkan lagu yang terakhir. Bangun ah. Di pesantren mana? Betah neng di pesantren. Santri salamina sabar sanajan ngantri mandi. Ngaji ngahirupkeun jiwa-jiwa anu islami. Nalar nerapkeun ilmu ladang diajar. Leukeun teu aral hate jalembar. Tuhu patuh kuat sareng sabar. Cina bangja kade ulah arek sombong. Mondok poho kenuli imak na jantu di longok. Tahpin hirup kara asun jeng iri dengki. Semawas diri muru kari doan tidak gusti. Numaha suci. Kaluhur itu ulah kahanak magerem serajin. Numaha suci. Jadi santri buka gudang ibu di pesantren, keren. Komo neng engke lamun ditikah ku santri. Ulah jiga unu kieu. Sabab akinra yuh. Ari buka minang tu santri teh barokah. Neng gaduh punya suami santri ajib. Aki persiapkan bagas buka gudang. Engke budak teh tikahkeun ka santri. Ngan hati-hati bu. Lamun buka minang tu santri. Sagala bisa mitoha korek di rukiah santriwa pamajikan cerewet tidak perlu di rukiah pamajikan cerewet tidak mempan di rukiah tapi mempan di rupiah betul betul punten mohon maaf saya tidak butuh tepuk tangan apa arti tepuk tangan kalau tanpa ada saweran. Hidup nuker di pesantren adalah kiai untuk di masa yang akan datang. Tong nyeri hate neng bisi di pesantren budung. Dan ibu-ibu masuk itu, ah naon cenah di pesantren mah budung. Terojol ya santri, cenah santri budung. Yuk ibu ari ka santri teh ulah sok nyebut santri budung. Da abdi ge bisa ieu teh ladang. Ladang mah santren. Budukmu kajen buduk-buduknya baro barorok itu mau buduk barokah tapi mana iya buduk barokah maco itu tinggalin para kiai para ustad para asatid umi-umi di dia anu sengawet ngajar di pesantren dulu neneng pernah di pesantren ngalaman budung ternyata sampai ke kayuna aku santri mah buduk sabab ustad nagemu bunga ustad nagemu. Jangan caprak mereka usah jadi budak. Itu tuh jangan budak, usah jadi budak. Awas lu nyebut budak ke ustaz kudu dicek, dicekelan. Tong dicekek ge payah ini. Ayeuna sok coba ayeuna Akindra. Jadi tukang sotong, Jo. Jadi karyawan di Haji Asrun. Maot kiai. Akindra mau bisa jadi sosok kiai. Tapi kiai mah sagala bisa. Indra maut bisa ngga
gantian Kak Indra kiai jadi sotong tukang sotong bisa kan? Makana lamun cek ibu bisa nawar ka Allah nu kira-kira ibu nu mau tip ayun mending Indra heula mending kiai. Nabi Muhammad tos wafat meninggal dunia doa asakar Nabi Muhammad wae nu teu gaduh dosa nu tara lepat nu tara ayeuna lepas tina takwa teu gaduh dosa wafat teu komo urang aak nu loba dosa pasti meninggal dunia. Ibu ibu seueur nu hayang jadi gubernur loba nu hayang jadi RT seueur nu hayang jadi lurah apakah yang ingin menjadi kiai banyak sedikit sedikit sabab loba budak ayeuna nu teu di pasantren dah yang jadi kiai mah kudu pasantren heula ibu ayeuna nabi tos teu aya sedekeun ibu kudu mencintai nabi nabi tos teu aya man akramal ulama nu cinta ka ulama takon akramani sanajeng cinta ka kanjeng nabi makana ibu mumpung aya kiai tu juga Pak Haji Asnun kiai tadi santun dihadiahan tak ibu ge kudu kitu da kiai sok ngawuruk budak ibu sataun sakali mah moal rugi kiai teh pamelikeun sarung BHS sugan nusa juta. Setuju? Ieu mah kiai teh sarung nu dipake teh urut tinu maot deui tinu maot deui. Atuh dipake ngaimaman berjamaah teh ngajungjurigan. Matak ge leungeur abdi mah ibu ayeuna loba kiai jujur. Mun ka kiai nyebut juri, ka ustaz nyebut budu. Ieu jemaah nu aredan kieu. Abdi mah sieun balik ka bawah ge. Ge. Cengkil. Salawat Nabi Muhammad. Salawat Nabi Muhammad. Itu disebut nak ia ditulis nak maulid atau maulud atau muludan maulid maulid Ari A. Indra sok nyebut nak bade muludan bade maulidan berarti akur tak kemata semuludan teh tiru anak mulia nabi kuku keretan pan sunat sunat kata teh kumis rapi kerdes kerdes rapi eta mah. Yo apa suratan dina awak teh hiji ngeureutan kuku, kuku panjang keureutan isuk. Dua rapikeun kumis, geus rapi kumis mah hade. Tilu pasunatan Kak Indra. Tah ieu bersihan naon, Ce? Bulu kelek tong rarobok. Opat sunat bersihan bulu sayang kodeng. Di lalaki di kerok, di awewe di benying di dudutan. Kabayangna ieu. Indra terus dihitan aja terus ada dihitan nyeri itu nyeri nyeri senaga ibu gak boro-boro dihitan kecepet kuseleting gak nyeri terus dibil Kak Indra sama-sama jamaah ibu dibil mama ulin tapi tadi di sisi jalan renak jok ibu-ibu makre kemana badai kapaji Asep Asnun badai naon badai muludan kembali deh kasanti yo nunggu sekarang jenem Ari muludan segatna naon? Hah? Teu apaleun. Sabab muludan teu segatan. Aya ge maulud, aya ge maulid. Lamun dicandak tina kecap walada, akur jeung waada fiil binamisal bangsa wau. Walada yalidu lidata wawal dan pahuwa walidun wadaka mauludun lid latalid maulidun maulidun teu aya kecap muludan. Aya ge maulud, aya ge maulid. Naon ari muludan? Aah, tah cici, ayeuna mah urang ngajeuh lah. Cici, aduh. Naon Kak Indra ari muludan teh? Ari muludan teh Kak Indra peristiwa. Naon cenah? Peristiwa. Nu terjadi dina bulan Rabiul Awal. Aya naon di bulan Rabiul Awal? Coba lihat ka ditu. Aya maulid, ari maulid teh isi
dilahirkan. Mual ayat tempat dilahirkan, lamun eueut nu dilahir. Berarti aya deui maulud. Peristiwa nu terjadi dina bulan Rabiul Awal teh akhirna aya maulud anu dilahirkeun. Saha nu dilahirkeun yang diperingati di malam ini nu diayakeun ku Pa Haji Asep bukan peringatan kelahiran Aindra sekalipun Aindra karyawan Pa Haji Asep. Tapi yang diperingati adalah kelahirannya Nabi Muhammad SAW. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad dilahirkeun Aindra iraha. 12. 12 mentanggalna. Rabiul Awal mah bulanna. Senin mah poe mah. Gajah mah tauna. Lamun ditaros ibu iraha Nabi Muhammad dilahirkeunna? Jawab baheula. Cicing. Nu bodok tong protes. Jadi akhirna Nabi Muhammad teh iraha dilahirkeunna teh? Baheula. Baheula ngan tepatna poe Senin tanggalna 2 bulanna Rabiul tahunna 570 Hiji Masehi disebut tahun yuk bareng Rabiul Awal bulanna tanggal kadua 12 April bulan Masehi tanggal kadua 10 hari bilangan tahun dari 500 Siti Aminah. Oh, pernah ngelahirkan putrana? Oh, punten Bu. Nabi Muhammad ceng, cicing ceng. Sok bari adalah eta we. Nabi Muhammad ceng dilahirkan dari rahim Siti Aminah. Siti Aminah urang jangala beda ngelahirkan jeung Siti Aminah ibunda Nabi ketika Nabi nuju dilahirkan. Ning mau bisa aya di alam dunia lamun teu lahir tina rahim nu jadi? Sabara bulan Ning mamah ngalahirkeun Ning ngalamun nu nganung teh Ning teh 8 bulan. Nyeri ngajuru ibu? Nyeri. Sok sing tarik nyeri teu. Nyeri. Mumpung aya salah ik nyeri teu. Nyeri. Cicing kang. Ngajuru teh nyeri. Tapi si ibu mah eta teh bohong, mah nya borosot teh borosot teh. Lamun nyeri mah geus cukup bejicik. Ibu keur nganung budak keur ngahamilkeun budak eta patuangan ibu beuki ngaleutikan beuki ngagedean. Siti Aminah mah punten Bu, tidak membesar, tidak mengecil. Sabab yang dikandung dina rahim Siti Aminah bukanlah janin tapi nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ok Neng tingali ayeuna awak alus tong sombong ku geulis salira bageur. Isukan mah geus kawin mah butut. Aindra tingali kasep. 70 tahun ke depan. Tuh bakal juga si abang itu. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Amin. Neng ayeuna neng geulis 50 tahun yang akan datang moal beda jeung emak nu belah ditu. Yum jang. Geus menang berkat ieu. Balik. Dari sosolawatan dak sallallahu ala Muhammad balik namunang berokat hanya kalgunin saeutik burunan di dahar ustad. Ibu ibu neng pepecek neng pager kasep geulis anaki mama teh kapungkur ge gaya nuju ngahamilkeun neng mah teu gaya ieu isukan ge neng ge bakal kitu untung bakal ngagedean. Rek gara bujal hese da kudu kieu da bujalna ka hareup. Sare nangkuban bakal jiga odong-odong di juleutan. Ka Badung geus suku ku salaki muter jiga gangsing. Nah, mata ibu lahir ka Nabi. Tiru akhlak mulia Nabi, mohon maaf Pak, dalam rumah tangga pun sama. Nabi Muhammad bade wafat nitipkeun ka para sahabat. Hiji nitipkeun naon? An-nisa, an-nisa, an-nisa nitip awe.
Cuk. Ibu nuju ngajuru ku salaki dijengcerikan teu? Teu. Astagfirullahalazim. Akang engke mah mun rek ngajuru deui pamajikan pen hampura. Pupurin akang teh gawe nitah ka pamajikan teh. Dan Nabi Muhammad mah teu kitu, Bu. Kami kadengian ku para tersangka. Kang, Nabi Muhammad kunaon yeuh diperingati wae banyak dasarnya. Tong boro-boro ka umatna Kanjeng Nabi mah ka istrina ka bojona Siti Khadijah istri tercinta Nabi. Nabi Muhammad tarawantun miwarang gegeroh kunyalira ku Rasul dipigawe. Masak kunyalira, ngepel kunyalira, sagala rupi dipidamel kunyalira. Tukang ari akang osok kitu. Eta teh kewajiban salaki. Isuk mah cicing beceu teh tumara rejo. Setuju henteu beceu? Eta teh kabeh kabagian bagian salah. Nabi Muhammad mah tarawan tu miwarang pak. Bahkan Nabi Muhammad ka mojong manggil lagi dengan kata bahasa, "Ya Humairah." Pernah ibuku salaki disebut Ya Humairah. Nah, salaki ge mikir. Makna pamajikan hidung Ya Humairah. Mun cek salaki teh Ya Humairah wae ku ngajawer kotokku. Apalagi bapak dalam rumah tangga tanpa ada seorang pemajikan, bapak tidak akan bahagia. Yes. Cik tarik ya. Yes. Acungkan burung nak. Yes. Cekali doi. Yes. Nuntun di acungkan bahan tiba ukarek nak. Cekali ini cek. Yes. Lama soli basari babari. Jangan dibiarkan istri bapak menyakiti hati, disakiti hatinya sampai setiap hari menangis kesakitan. Tajam-tajam kata-katamu, cicing tong riweuh. Seram-seram perbuatanmu, tak tahan mata dan telinga menerima kenyataan. Yang aya masalah teu sabaraha amal, sanggup ditajong majikurna, pedah teu asa, sayur asin disingsingan ku lehona. Punten kang Nabi Muhammad makan hakiku, selalu ngamanja mata ibu tak neng. Carilah calon suami teh anu jun, nu tanggung jauh, nu gede perhati. Yang paling utama carilah sing boga kahayang, neng boga salak kita calona anu gede kan kanyata. Astagfirullahaladzim. Selalu mendoakan doa pamajikan mandi ijabah. Matak lemut ibu salak ikir kasawah, ulah kalah ulin ka imah cowodah. Tamparkun sajadah, doakan salaki nuker kasawah, ibu kalah ini ka imah cetitin. Diriung jeng cepokong, orojo cek imas, ayah deh cek munung, disamputkan ku cek eti, bari tara remo kumal kue rebo. Saya solusi ibu sing naik sholat berjamaah salaki kasawah ampakeun sajadah ngadua takil yuk angkat ke dia panangan teh Allahumma inkana rizki bisama iman jeung ya Allah lamun salaki abdi keur macul bisawah rezekina di luhur langit kene turunkeun pan ngadak-ngadak salaki katingang kalapa langsung dijabah pan doa pamajikan. Wah ikan api abdi pahari suhu ya Allah. Lamun salaki abdi rezeki nanti jawab kanan. Kamar ke ya Allah. Panuka pacung musalaki talain orai belut kecil.
Bu. Bu. Tapi badan harus ari ibu jeung salaki kosong pas ya. Sok tong asa-asa. Kosong. Pernah pa baeut-baeut? Kadang ibu jeung salaki jam medut teu puguh judul. Tapi sok akur deui. Boro-boro ibu, ustadah juga manusia, abdi ge sok pas ya. Kamari masa poe teu ditanya-tanya. Asli teh teu pira abdi balik ngaji, pada puting teuing. Ditanya teh kunaon cete bae dua hayang teh pucuk tok hayang nenen mung tah kunaon atuh cete bae dua ka mama sok nyarios di mana cenah oh ya kieu balik-balik har uy ngaos teu percaya kieu balik ngaji kunaon piraku cenah balik ngaji dina mobil eueuhna naon biasa geus aya berkat punten Pak Jasep eta mah ngawartosan. Tapi ulos lah kita ibu abdi makajen teu dibahanan oge ku Pak Jasep nu penting mah balik meunang duit. Jeung kana duit riul. Allah bapak Umar Nabi Muhammad ditipkeun Anisa, ditipkeun Anisa, ditipkeun wewe. Teu ditipkeun lalaki. Cicingkan tubuh lalaki mah eueuh nanaonna. Peringatan urang di negara Indonesia ge aya hari kar. Kartono. Kamu hari Indra daya. Daya hari Indra daya. Ayah dari Dharma Wani. Daya Dharma pria. Pun dengan Indra. Ngaran pria mah ayah aja di pintu WC. Sok aja rambut cengkap pom bensin. Tekuat hayang kiki pasti didinya nu diteangan. Mana toilet pria? Mana toilet wanita? Lamun geus samain toilet wanita breh teh didinya aya gigireun toilet pria tah pak pria mah didinya. Tapi punten ibu jangan menyepelekan laki-laki. Da sami salaki ge tanggung jawab ibu. Salaki teh kudu dikaula. Kewajiban istri taat ka salaki, cek salaki nyangu-nyangu. Cek salaki masak-masak. Matak lamun ibu ayeuna balik ngaji harupun salaki teh tong jamedut peda eueuh materi tapi payunun salaki mah punten ibu di bumi teh kudu daek ngadang ngadang danan diri lain ngadang kak cicing ngadang danan diri ngadangukeun obrolan salaki nabet hayo-hoe ku jijik ngadang kak nah salaki ngeruasin meureun ibu ngadang ke para rubuh mah maknya ibu keur di warung terus jual salaki tuluy kieu murun cok salaki teh wuy kitu aya bakal kak hidung. Nabi Muhammad beda lahirnya. Babar daya. Orang acan disepikan disunatan soca acan disipatan serta bau kahitutan. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Kada ibu Nabi Muhammad bade nyebat maulud mangga bade nyebat maulid mangga rek nyebut muludan ge mangga yang penting urang kudu paham urang kikia teh keur ngayakeun mengingat akan peristiwa lahirna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu dilahirkeun dina bulan Rabiul Awal poekna poe Senin tanggalna 12 tahunan taun ari ibu cinta ka Nabi Muhammad beki namahan beki ngurangan namahan Aindra Aindra cinta ka Nabi Muhammad namahan ngurangan namahan Ari Aindra cinta ka pamajikan namahan atawa ngurangan? Ngurangan. Aduh. Yes, setuju. Jawaban tepat. Tah Aindra ka pamajikan mah geuning cinta ti ngurangan. Ka Nabi Muhammad mah nama sarua ibu ge ka salaki geus kolot ieu mah teu boga ieu teu. Betul teu, Bu? Akan ge sarua ka pamajikan teh geus kieu mah
si muda ka pamajikan geus berkurang bobohna. Kunaon indra geuni eta cinta ka pamajikan berkurang? Sabab cinta pamajikan ka indra, cinta salaki ka bojo sokeuna ku se. Sokeuna ku se. Ku se lain setan. Maknya cinta di dahar setan. Aindra ayeuna kaset 50 tahun yang akan datang makasap. Mual aya awewe nu bogoh ka laki nu kasap. Beuceuk ningali kang pamajikan akang baheula mah keur bogoh. Maleman pertama boro-boro pasea hayang hitut di plastikan. Ayeuna mah ibu geus teu bogoh liwat ka hareupan salaki trepet. Rek bro. Salakina teh ngahulang anjir kenal pot ditu. Salaki neng dicibit tapi kan kagetihan meleman pertama aa cakit enggak mual ngajawab ping-ping nu hijeuna diasongkeun iwit teuing ajaran ibu ayeuna balik kaji ciwit salaki tapi kan kagetihan manya teh dicekek beuh gini bagala mana motor jadi boncing hati-hati gejelik muasan ayam jeung cakit enggak enggak coba jeung acan mutang ala cangkeng cing talik di cilablang. Majikan dina motor bapak mana juga bawa kalung pare mahajak digancangkan kami nagrang muntang kena cangkeng di gibukun tuh maram siate kena naon atuh muntang katukang kena beho majikan tek yuk mana juga teko lemun tak-tak saki lemun kena tak-tak salaki hiji kena beho hiji jadi kio kedebut dia nagrang salaki nanti melototan tajek aing tadi siate milu siate. Pemajikan bapak harus dijaga hatinya dan dijaga perasaannya. Well, dua kang umati umat dititipkan sholat nitip sol sok aindra eling eling. Masa haki bener
Islam. Bujang. Bujang Enon. Ayun. Ayun, maksakeun ini ka mana? Masjid. Sae ka Indra lamun hujan di payung ka masjid. Sae. Itu dah hanya kalges mau kamal balik di alam dunia. Sok Kak Indra ayeuna gaji 5 juta tadi pake ibadah mubadir tuh tinggali Pak Haji. Sedekah kasantunan yatim piatu tah kitu. Eta ge bikeun we ka yatim. Moal cenah. Meuli ngaringa kita dibikeun. Yeuh, ari ku sedekah mah tinggal di Pak Haji Asep. Kak Indra da atuh ayeuna soto mangan kukur ki kunaon geuning meuli leuwih barokah leuwih maju. Mana kosomalun min sodakoh timbal ya jedan hartan min sodakoh kenma wah murangan balik tabakal ditambah ku Allah gitu. Ayun Abu Haji kaak merek 100 ribu kali ikhlas mah Pak Haji Asdun terus nyiapkan 10 juta kapun dan Pak Haji etaman atas sok itu pun itu mata pulang sokorek komo ke keluarga ke bojo geus maot mana nurek dibawa ku anak. Eueuh nu dibawa maot kabeh ditinggalkeun apa yang pantas kita bawa mati. Eueuh deui diwati amal ibadah. Amal ibadah bener lain amal soleh. Dan maot oge urang nu dibawa na ge amal. Lamun ayeuna Indra maot mau amal soleh ke soleh maot mau anu saha. Da soleh oge hayang babawaan. Kabayang lamun Indra maot mau amal soleh ka Indra ditanya ku malaikat teu bisa ngajawab. Cek malaikat teh mangra buka. Kamu nanya, wah, mana buka? Kamu bertanya-tanya. Cek malaikat TK Indra bercanda. Duh, ibu, yuk, Sami Siti Aminah pernah melahirkan, tapi bukan janin yang dilekandung, melainkan nurnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nitip. Urang dititipkeun ku Nabi, dicinta ku Nabi. Umat sok sieun cilaka dunia akhirat. Ibu alim cilaka, ibu hayang baraja, ulah ninggalkeun salat. Amin meunang roh. Tong ayeuna eureun lame biwir maca salawat. Amin meunang safa. Tong eureun conto tuh tingali tuturkeun akhlak mulia Pak Haji Asep. Pak Haji Asep nuturkeun akhlak mulia Kangjeng Nabi ngan ngalangkungan ayeuna Siti Khadijah. Cinta bojona Pak Haji Asep teu sombong ku harta banda dunia kajeun seep sagala wengi ayeuna rido berkorban untuk ngabahagiakeun ibu jeung bapa utamina anak yatim piatu geus dibere duit di sodakohan sae ieu teh da geus maot mah dunia mah dikantunkeun naon atuh matak ibu sok nu baga gelang teh jarual ti ayeuna abdi geu da lain teu hayang boga gelang da duit mah lain teu boga ayeuna ge meunang ti Haji Asep ngan mikir dua kali jang naon meuli gelang kecil salaki ngora keneh. Sok siun abdi maka karek dua poe pake gelang anyar ladang teh Haji Asep Asdun abdi modal salaki nu atoh mangi gelang anyar tuluy salaki kawin deui mas kawin gelang urang ladang ti tahu bulat Haji Asep urang jam awewe meuli kawin teh palang nu sok nyamper senam pertemanan yang menyakitkan pecah oknya hiji ulah eureun sedekah sabab ngocor pahala hiji sedekah jariah dua ilmu anu manfaat tilu doa anak anu sarong itu apa sok tamahi beulikeun eta duit kana gunting kuku sing barokah hirup ulah hayang jembar harta tapi sing hayang jembar hate ari jembar hate mah ibu dikumah-kumah ge Allah masih ujian cobaan da jembar hate ditarimakeun ulah minta ka Allah yang beungar aa era oh ari minta ka Allah yang beungar hayang loba dunia ari ibadah tara era teu kudu dipenta Allah mah da geus maha kuninga maha apal tahu akan semua kemauan bapak dan ibu kantun amparkeun sayana salat duha sing rajin salat tahajud nu lima waktu tong tinggaleun lohor asar op magrib isya subuh teh tong tinggaleun istiqomah Allah bakal merek sagala geah ungut-ungut jika nu ngarti awas isukut teh ka masjid asa korea salat sering teu eling nu
kieu mah. Kapecek kiai di aak eling-eling dulur. Ibadah ulah. Beurang penting ulah. Di sina kaburu. Age bakal maot ira teu apa. Duka aak nu tipayun. Duka Bu Haji nu paneuri. Duka sabalikna Bu Haji nu tipengker aak nu tiheulap. Cuma tipayun aya. Mudah-mudahan jantan ahli surga. Aak hoyong ka surga. Sok maot heula. Jamaah saya hadirin rahimakumullah. Aduh teu karostos jam 11 langkung saparapat kecil. Encan. Allah sholli. Abi teh ieu ibu ceramah teh tadi jam 10 kirang. Ayeuna tos jam 11. Berarti tos sajam langkung. Ieu teh capek abi teh Bu. Setengah 10 tadi ngawitan. Ayeuna tos jam 11. Berarti tos sajam satengah. Neng Bu Haji teh tos 5 dinten teu uwi-uwi. Capek Bu. Dongkap ka rorompok mun ka negla tabuh pas adan isya. Adan isya istirahat sakedar terus kabujeng ka dieu da kedahna mah ayeuna ge jadwal teh di Garut. Kunaon geuning teh ka Garut eueuh acara. Jadi mending kana ka dieu we sok aanya sing janten anak putra kebanggaan mamah jeung apa. Tinggalkeun bukan dengan harta banda tapi dengan akhlak yang mulia. Bahasa sing sae ka mamah teh manggil teh ulah nyokap, ka bapa bokap, ka rojol wana wakap. Bade sakola teh assalamualaikum mama, assalamualaikum pa, ieu mah dah mama, dah papa, lanjut nasi diran, dah diran. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Pedah loba tangaga sok ka Indra ayeuna masih wah kuat mangul karung tiu da anger diurang suang malewe ayeuna mah macet. Jangan bilang pemuda, jangan mentang-mentang badan sehat jika sering kau tinggalkan salat. Innalillah innalillah bila dirimu cinta salawat, bila hatimu rindu Muhammad, itu baru pemuda. Masya Allah, Masya Allah. Kemana ke semuruh dan bari bungkusan sotong teh sallallahu ala Muhammad. Oh, bari ngagerentil-gerentil sotong teh. Ya Nabi, sakitu kemana. Dan mulai ya Indra, lalu tanya Kanjeng Nabi. Aa teh moal aja di alam dunia. Karena apa? Ada dunia. Karena ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ya Nabi. Seueurkeun maca solawat malam Jumaat 80 balik sama nina marah maka bakal dihampura dosa 80 tahun. Tong wak amin da acan maca solawatna oge. Tak ke dugi ka bumi teh bari nyium kening suami bari maca solawat. Tarang salah kita dicium. Sakali ibu kenging pahala 80 dosa nu alit dihampura ku Allah. Jaba bari maca selawat ibu teh bakal dihampura deui ku Allah. Wah, beribu-ribu dosa nu dihampura ku Allah ngan ukur maca selawat jeung nyium tarang salaki. Mata ayeuna balik ngaji geuwat ku ibu datang ka imah talian subuh salaki, ringkus leungeuna, kolerkeun na kasur, cicing siap. Anjeun. 140 dosa beak dihampura lamun dua kali nyiumna. Nah, lamun mimeng lebih seep dosa ibu kecil sama tarang salaki ibaratkan benda surga Hajar Aswad batu hidung mata lamun salaki ibu tarang na hidung anggap we Hajar Aswad. ibu sekali ini terakhir doakan mudah-mudahan Pak Jasep sama Teteh Hajina sing langkung barokah sing dipanjangkan yuswakna bari istiqomah dina ibadah para putra keluargana sareana sing saroleh saroleha
ibu nu hadir, ibu bapak nu angkat di bumi ka dieu, mudah-mudahan si dihapunten dosa, awit ti dieu mudah-mudahan sing karenging ilmu anu manfaat sadayana. Cipejeung jalan ceureuy mali ku pati abonan, pepejeung pangmaruli ulah upat ka awonan, sanestu hoyong dipanjangan waktosna tos tenyekapan, keuna ku paribahasa si kabayan, meuli kina ti Cikijing, meuli enteng sisi pasar, mun ngaji nalila teuing ieu beuteung geus. Abdi mah tengah jawab lapar, tuh budak itu tengah jawab lapar. Berarti itu nu hayang dahar. Sok eta buka. Buah kaliki, mesra di parapatan. Mun Pak Haji Asep ngaku cinta ka abdi, sing daek ngaberekatan. Aminan. Amin. Terima kasih atas dukungan semuanya. Hapunten Pak Haji Asep, eta mah abdi ngatukur ngawartosan. Bilih ieu mah Pak Haji Asep kapohoang, margi nu atos-atos. Uih di pangawasan dina mobil sok aya kadaharan kaya ning beas nu dikarungan jeung sotong nu dikardusan. Ieu mah Pak Haji nu atos. Pak Haji nu teu acan kulah loba pikiran sok we kana atos nurutan. Ngajak abdi ngobrol kitu supaya aya persiapan bisi aya sotong nu encan dikardusan jeung beas nu dikarungan. Hapunten Pak Haji, abdi nitip ngobrol kitu tong dianggap heuh. Ah, kan baik tadi beres sotong oge itu we aci tilu karung lah mahi dina mobil. Lumayan paragi ngabala-balak budak santri. Neng di wajib ge seueur santri aya 200 na alhamdulillah. Neng sing janten calon ustadah. Kuladang daek di pasantren jadi santria. Aa jadi santri sing janten kiai. Sing semangat ngaji. Ulah yang uih wae neng. Naon sababna kebanggaan mamah neng betah di pasantren supaya bisa nyanganterkeun indung jeung bapak baraja dunya akhirat. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaihi. Wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.